Konten wae lah lieur. Konten? Oh, PYP tuh. Itu. Oh, kumaha lah. Pikir-pikir mau dagang bala-bala ya. Oh. Urang dagang. Aing. Aing tinggalin euy. Ah, iya we atuh. Biasa nanti sok dicokot. Aya keneh gitu. Nah, aya lah. Tinggalan di warung urang mah. Dua siki deui. Bae lah. Ridho, Ridho. Ikhlas. Lah. Oh. Lain tumben bager ente euy ayeuna ka urang. Biasa borongan ke Pemda dagang. Heeh. Tadi alhamdulillah rezeki. Rezekina nya. Oh, pantesan euy biasana masuk koret. Hese. Oh, da ai keur kieu mah sok aya wae nya kitu. Aya. Rezeki mah aya wae. Oh, ngaranna rezeki aya we di mana-mana ge. Aya. Oh, kamu bager mah sok katambah rezeki teh. Nah, eta apa dengan salaman wae itu aneh deh. Heeh. Naon deui salaman deui. Korek. Iya, sudah. Kieu masih salaman. Eta geus di wae. Maksudnya itu nyokot korek. Tadi atuh. Ngaudud nyokorekna.